abdi mah uninga anu sok ngangotiung anu tara nu ngangotiung tinggalina terapi teh nu tara make tiung hek make anyeng soal katingali tu tingali diomekeun ya Allah atuh jadi kanyahoan. Jadi cantik untuk siapa? Bukan untuk orang, untuk orang secara sempurna. Paham? Begitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi sarafal umura bitadbirihi wa 'addala tarkiba khalqihi fi taswirihi wa zayyana suratal insan bi husni taqwimihi wa amarahu bi tassin khuluqihi. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah fi uluwihi wa izzatihi wa asyhadu anna wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu rahmatan li jami'i khalqihi. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi alladina adharu si'aral islam min dhulmatil kufri wa qubatihi amma ba'd. Aya ayuhal hadirun, keluarga besar Pondok Pesantren Warnasari, ittaqullah aqbilu dinal islam fa innahu haqqun wa ghairuhu dhalalun wa kufrun. Pangarsa pun guru sesepuh Pondok Pesantren Warnasari anu ku pribados dipihormat, para alim ulama warasatul anbiya, para asatid, para habaib, mangga dina ieu siang urang sami-sami doakeun muga-mugi mantena dipaoskeun yuswana kumargi urang masih memeryogikan ilmu-ilmuna. Wabil khusus nedapi doa di sadayana jamaah almarhum Abi Kiai Muhammad Zuwaini Abdul Fatah miwah Umi Siti Roqayah dijantankeun ahli surga. Sadaacan tausiah dimulai diawali dengan permohonan maaf apabila nanti dalam menyampaikan ceramah ada kata-kata yang tidak berkenan, catur anu teu kaukur, reka basa anu pasalia, laku lampah anu teu mermah, dugikeun ka aya salah sawios jamaah anu raheut manah ulah kirang-kirang ageng ngahapunten neda jembar pangampura uning galih anu dipamrih. Rukman ini adalah manusia biasa. Saya banyak kekurangan, saya banyak kehilapan, dan saya banyak kealpaan. Jalmi saya awan kumaha basa. Hadirin anu ku pribados dipihormat, kepada para netizen yang suka memberikan komen ceramah saya di YouTube, tolong kiranya memberikan komen yang bijak dan cerdas. Saya pakai huruf pesan Wallahi billahi tallahi. Sampai detik ini saya tidak punya fil BB,
Saya tidak punya WA, demi Allah. Dan saya tidak punya tim IT untuk meliput ceramah saya dimanapun. Kalaupun toh ceramah saya viral di TikTok, ceramah saya viral di YouTube, itu bukan konten resmi yang saya miliki. Oleh karena itu tolong bijak, cerdas dalam memberikan komentar. Baik, Bapak dan Ibu, ada sahabat yang bertanya kepada Nabi, ya Rasulullah, tidak boleh dibaca ya Rasulullah, sabab ya harpunida. Ibuku sudah tiada, orang tuaku bapak telah tiada. Tolong dong berikan amalan yang apabila dilakukan oleh ahli waris, amalan ini sampai kepada kedua orang tuaku yang telah tiada. Kata Nabi, silakan dan amalkan. Yang pertama, doa. Pun bapak parantos pupus, pun biang parantos pupus. Eta doa apabila dipanjatkan oleh ahli waris, itu sampai kepada kedua orang tua. Doa itu sumsum intisari ibadah. Sebaik-baik doa dipanjatkan adalah oleh anaknya. Apabila kita meninggal, seluruhnya terputus, illa istisna, kecuali di antara yang tetap mengalir adalah salah satunya doa anak yang soleh. Doa anak yang soleha, lain doa anak nu beunghar, lain doa anak anu pinter. Beunghar ge, pinter ge, teu soleh jeung teu solehah mah keur naon. Jadi lamun urang tos pupus ya Ibu Rama, sampai insya Allah dengan doa yang dipanjatkan oleh anak yang soleh dan soleh. Dan sebaik-baik doa itu dipanjatkan setelah sholat fardu. Ayeuna saya ngalaksanakeun sholat fardu teh doakeun ibu, doakeun Rama. Wakul doa, anak yang baik itu selalu berdoa untuk kedua orang tua, ada atau telah tiada. Aya keneh Ibu Rama doakeun. Tos teu aya Ibu Rama doakeun. Tah beres salat fardu teh doakeun Ibu Rama. 8 bulan urang teh ngaheurinan beuteung indung. 2 tahun cipinareep anu jadi ibu teh kudu janten putra. Siapa yang saya harus hormati? Siapa yang harus saya muliakan? Dan siapa sih yang harus saya doakan? Dan siapa yang harus saya jaga kehormatannya? Dan siapa yang harus saya penuhi hajat hidupnya? Inung tak eta. Jadi doakeun beres salat fardu teh inung Bapak. Mulai mangga doa beres salat fardu teh Allahumma rzuqna fortuner. Hayu we kana bana. Tapi kita lupa mendoakan kedua orang. Pangersa ajengan mualim kiai qori. Da anu sukses teh sanes urang sanes. Urang gaduh santri saur paripaos nama ratusan ribuan. Urang gaduh koboh, urang gaduh madrasah diniyah, urang gaduh madrasah, urang gaduh majlis taklim. Bukan kita sesungguhnya yang sukses, demi Allah. Sesungguhnya yang sukses adalah orang tua kita yang telah membantu, mendidik, penuh dengan ketulusan, ikhlas, sadar dan sabar sehingga terwujudlah kita seperti ini. Jadi punten pembawa acara anu sukses sanes salira, tapi sepuh salira. Nu parantos ngadidik salira sapertos ieu teh. Qori tilawahnya, tajwid, fasoha, makhraj, sifatul huruf, bahkan juara musabaqah qiraatil kutub, lomba baca kitab kuning, juara musabaqah tilawatil Quran, juara musabaqah lainnya. Itu adalah jasa kedua orang tua. Nu sukses mah lain urang, indung urang, bapak urang. Kalau orang mah anakna loba teu pernah mengeluh, teu pernah putus asa tina rahmat Allah. Kenapa sih bapaknya tukang tani, anak juara MTQ? Kenapa sih bapaknya tukang tani, mohon maaf, anak apal Imriti, apal Kailani? Kenapa sih anaknya, mohon maaf, jadi pejabat, jadi pengusaha, bahkan jadi menteri, jadi ulama?
itu adalah jasa kedua orang tua yang telah mendidik kita sabar, sadar, dan ikhlas. Kalau baheula mah geuningan selenting bawa ning angin kolepat bawa nakilat menang beja tinu bisa dipercaya anakna teh laloba teu pernah putus asa. Salakina tukang tani, pamajikan ibu rumah tangga, batur imah minimalis, manehna mah bilikinis. Batur mah make parabola, ieu mah paraseuna we. Ngelun we geuningan bari guntang gantung bini jagong. Guntang gantung bini satri, guntang gantung hampura bini bortol, guntang gantung gaji doma. Pan baheula mana paraseuna teh sok aya gaji doma. Di mana enjing-enjing bade angkat sakola teh ngagoreng sangu teh sok make gaji doma. Tah jadi montokna teh ayeuna ieu teh efek gaji doma ieu teh. Bapak boga sawah, boga kebon teu pati lega, da teu putus asa tina rahmat Allah. Masantren di Subrayalaya budakna, masantren di Sirna Rasa, masantren di Warnasari, masantren di Salopa, masantren di Haur Kuning, masantren di Manon Jaya, masantren di Yaspida, masantren di Samsul Ulum. Dia sabar penuh dengan kesadaran dan keikhlasan, sehingga ketika dia sabar mendidik anak, sadar, ikhlas, doanya terkabul oleh Allah. Jadilah anak yang berguna bagi bangsa, nusa, bangsa dan agama, bagi keluarga. Tidak sedikit sekarang bapaknya pejabat, bapaknya pengusaha, tapi anak kena narkoba. Tidak sedikit sekarang bapaknya pejabat, mohon maaf ibunya wanita karir, bisnis, tapi anak lahir, mohon maaf nikah hamil di luar nikah. Bahkan ada yang jadi geng motor. Kenapa? Mungkin mohon maaf. Tersabar, tersadar, terikhlas, mengambil hak orang lain, jadi koruptor, pan anak gitu. Maka tolong doakan orang, beres sholat fardu teh doakeun ibu sinareun rahmat. Itu pan aturanna oge. Apakah sampai? Sampai. Pan parantos tadi kupun gurunya tawasul hadiah. Alhamdulillah. Gitu. Bu. Yang kedua apa sih amalan-amalan yang sampai kepada kedua orang tua? Walaupun kita telah tiada, kebaikan orang tua lanjutkan oleh ahli waris. Contoh, indung nate bager, somiah bari hade kase masuk nulung kanu nu butuh nalang kanu susah, mere mawe kapakir yang kamiskin, bager indung nate kitunya. Tah tuluykeun ku ahli warisna. Misalnya bapak tukang tani tapi bisa nyeun musola. Bapak misalnya tukang tani tapi nyeun madrasah diniyah takmiliyah awaliyah. Indungna ibu rumah tangga tapi sok kurang goreng bangsa raginang kudu mayang kue ali jeung sagala rupana. Lamun aya sholawatan terdepan, lamun aya pengajian teu oleh hadir, tolong lanjutkan oleh ahli warisnya. Insya Allah sampai kebaikan itu kepada kedua orang tua walaupun telah tiada. Pan indung urang bapak urang mah dagang ngangkleun ka kota, ngangkleun kolot baheula mah dagang ge ka lembur batur. Dagang kerupuk geuningan. Make beusi nu bararadab teh geuning. Dugikeun ka orang luar negeri mah pan bingung, Indonesia mah kuat-kuat katanya. Eta beusi nu sakitu badag kaangkat duanan mah. Teu apaleun jarona kerupuk. Panangkeun ka lembur batur, dagang samak, dagang kompor, leres, dagang kosmetik, dagang minyak keletik, tapi anak jadi bidan, anak jadi perwira, anak jadi bintara, anak jadi tamtama. Kenapa? Sabar, sadar, dan ikhlas lillah karena Allah. Kalau lillah tidak akan lelah. Ayo menjadi bidan, menjadi kepala sekolah, menjadi penilik, barokah, alhamdulillah. Padahal dagang, ngangkleun, kalau berbatur. Betul tidak? Aina grosir jadi agen. Anaknya ya Allah ya Karim di arah ranting lalaki teh. Baru rembuk lagi dengan ciga aromanis nih. Bu, lanjutkan kebaikan orang
mun bawa bapak ieu wakaf masjid tah anakna mah kudu nuluykeun kaalusan menjadi indung bapak teh wakaf ke pasantren wakaf ke dinia wakaf ke majelis gitu. Ulah mah indung maot bapak maot digugat karena wakaf teh eta bedegong ahli waris. Da ieu seuring saya eling aya teh ngagugat wakaf. Aya cenah ngagugat wakaf. Teh salaki ece. Gambar salaki teh kabeneran aing. Gitu teh digugat teh ku salaki ece teh. Padahal lain ahli waris teh. Lanjutkan kebaikan orang tua. Yang ketiga, dipercepat saja, sambungkan tali silaturahim. Bapak teh boga indung, misalkan dia bapak, urang teh masih kena aya indungna meureun urang mah kasih partneri. Bapak teh boga adi amang, bapak teh boga lanceuk wah, tuluikeun silaturahim teh. Ulah aya bahasa indung geus eueuh, makna geus maot, meuni teu daratang lebaran-lebaran teh. Tuluikeun kaalusanana sampai pahalanya kepada kedua orang tua. Pan kitu kalau urang mah baheulanya lebaran teh dengan mawa rantang dengan yang dua kantang nu genep susun anu opat dada mentokna daging teh dangog upama atuh kalanceuk hormat dihun dengan teu make kecap da can aya alfa pan baheula mapai-mapai galengan beda di pasir nu jadi uat teh nya tatuluikeun ka alusan teh nu jadi indung nu jadi bapak teh ku ahli waris uleh mah teu akud jeung uat teu akud jeung amang barbut warisan keun cenah kadengieun da teu ka dieu di jelema teh teu hanya palnya euy kepasok aya nu goreng teh adi lanceuk pedah maot nu jadi bapak nu jadi indung barbut warisan hayang balong nu kulon. Urang mah kedah nelaskeun kasayan ibu ra sambungkan silaturahmi. Jangan lupa berdoa. Mungkin cuma 3 dulu yang saya sampaikan karena saya akan menyampaikan materi-materi yang lain. Ibu sekali lagi, ibu kita telah meninggal, bapak kita telah meninggal. Tolong berdoa setiap waktu untuk kedua orang tua. Ada atau telah dilanjutkan kebaikan orang tua. Jangan lupa sambungkan silaturahmi. Insya Allah sampai pahalanya kepada ibu bapak. Lanjut. Materi yang saya sampaikan untuk ibu-ibu dulu. Ibu-ibu. Khairun nisa iman ibda nazarta ilaiha saratka. Man itu rujuknya kepada suami. Jadi wanita yang baik apabila dipandang menyenangkan. Nah, siapa yang memandang? Suami, bukan orang lain. Makanya ibu cantik untuk siapa? Suami. Bukan untuk orang lain. Nah, awas nih. Cantiknya untuk suami. Daerah teh kudu namanya poe kemis teh luluran. Luluran, ibu teh pakai MS Glow. Sari Bengkuang, Purbasari gitu kan. Malam Jumaah pan kanggo servis kacaroge. Yuk malam Jumaah bau durukan ya Allah. Ya amin. Ceu atuh peretong di Hawaii. Sok sebal da kanu kitu teh. Salakinya nu ngabau. Salaki poligami histeris dan caroge moal ka mana-mana ece upami di servis. Berikan dong pelayanan prima kepada suami tercinta. Aiku batur ulah, aiku salira diantep. Bawa kan gitu teh dah. Sprete ganti sprete taman Jumat teh my love. Emerlan, Kingland, Laros, Kintakun. Jadi nyaman salaki sarete. Cuma spray urut sepanduk. Sepanduk dah sebal gitu teh. Hampura jangan nanya dan ngalogat mah ku ajengan bangsa jurung yang dibeli kayak lari mangke bagian ajengan ya mah ngaji kieu we. Jadi cantiknya untuk bukan untuk orang begitu. Sikat gigi, bersiwak, atau aroma terapi teh meseungit. Beli permen kis 500 kira.
lima waktunya dipakai malam Jumaah, bau bawang, bau peteuy, tak salahina teu betah di imah teh da di dinya anak kitu. Bu, cantik untuk siapa? Tutup dong aurat secara sempurna. Ibu mesti paham dong. Auratnya wanita ketika sholat, auratnya wanita ketika ihram beda di luar ihram dan di luar sholat. Anda sedang ihram boleh nggak terlihat telapak tangan? Boleh dong sedang ihram. Boleh nggak sedang ihram terlihat wajah? Boleh. Tapi kalau di luar ihram, di luar sholat sebaiknya tertutup secara sempurna. Gitu. Bu, ibu mari reka pengajian muni garulis tiung, aduh dinai aya dinai kan 245 kan? Dauki aya dauki kan? Nibras aya Elzata eta nibras ibu di saya model ayeuna aya kan nibras aya Joya aya Elzata aya muni rarapi bade ka pangaosan, bade ka uleman, bade ka pasar sing rapi ya di payunan saroge teh sing sopan daster hareupeun salaki mah daster kana rohok daster teh Gusti kesel sangapeun mah da matak salakina teh hulang-hulang ngadengkeun ngajina teh hanapeun tihang da boga pamajikan model kitu atuh teu semangat dasar nanti nunggu nang anyupianya. Oh, 2000 sapoe. Masa pemakai resek hidung kan ngaliwat kan 11. Kok gitu sih? Jadi cantik untuk siapa? Bukan untuk orang. Tutup aurat secara sempurna. Paham? Begitu. Yuk mari keluar ti imah meuli gareuli siga bidadari, ari nya hareupan salaki jiga kunti. Ari keluar ti imah geulis siga ratu, ari nya hareupan salaki jiga hantu. Teu kenging kitu, cantik itu untuk paham? Sing istiqomah, mudawamah, kontinuitas berkesinambungan, ari make tiung teh. Imah make busana muslimah, make jilbab, make tiung mun aya nu maot. Duduk dadak tina anuk nih, menang nyai tina sampayan. Mun arek ka pengajian make tiung, beres ngaji gilaan. Hareup ararat bayeun. Abdi mah uninga anu sok nganggo tiung anu tara, nu nganggo tiung atingalina terapi teh. Nu tara make tiung hek make anyeng soal katingali. Teu tingali diomekeun ya Allah. Atuh jadi kanyahoan. Atuh engke we omekeun ananya. Nih, nyata aku banget gitu loh. Bu, Ibu, cantik untuk bukan hanya luar, lahir, tapi cantik yang dari dalam. Paham? Nah, dipersingkat. Yang kedua, wanita yang baik, ingat, hei, apabila diberi bersyukur. Masya Allah ya Karim, bersyukur subur, tidak bersyukur kufur. Teu oleh narimakeun we kana pangalah salaki gede jeung leutik da relatif. Kedah kauningan kusadayana. Yang mesti bertambah itu bukan harta, tapi ilmu. Wa ziyadatan fil ilmi, ziyadah itu artinya bertambah ilmu. Kalau harta bukan bertambah, wa barokatan fil rizki, harta itu berkah. Sedikit mencukupi lebih baik daripada banyak melalaikan. Anda lihat kisah Sa'labah Khatib Al-Ansari. Lagi miskin dia rajin ibadah, sholat berjamaah awal waktu, harta berlimpah, dia meninggalkan berjamaah. Berarti indikator harta itu tidak berkah. Lu penting mah berkah. Ana bro di juru bro di pantong ngalayan di tengah imah lobak di bukuan lobak teu kalebong. Si jamring di pipir, si jambrong di kolong sawah hektaran duit miliaran. Tapi ai rumah tanggana, rumah tangga guludug. Hayang uninga rumah tangga guludug eta unggal panggih dordar.
eta rumah tangga guludug teh. Ketenangan rumah tangga teh parasea we. Salaki sare teh lain disimutan, kalau dipariksaan HP teh. Rumah tangga naon kikituan saling kepercayaan. Da salaki ceuk teu bodoh atuh hapus pesan sebelum pulang. Jadi wanita yang baik sekali lagi dipandang menyenang, diberi bersyukur, diberi kusalaki hasil tani, hasil dagang, hasil damel teh. Alhamdulillah ya Allah, bersyukur aku mah punya suami sepertimu. Aku bangga, aya tanggung jawabna, boga salaki teh. Bapakna sedikit mencukupi lebih baik ya daripada banyak tetapi melalaikan. Islam sudah memberikan penjelasan. Yang penting mah harta mah berkah, bukan hanya sekedar bertambah. Mau apa bertambah kalau jadi musibah? Syukuri, nikmati, jalani apa yang ada. Genah kasalaki teh. Ulah mawang-wang weng-wong kasalaki teh. Ya Allah, ya Karim. Laki rabi lana bagja pahit beueur rumah tangga jeung maneh eueuh kamajuan cenah. Atuh hayang maju mah ngilu kana truk. Maju jeung ngilu sorangan coba di tukang. Kesel da. Da salaki geleng teh hayang atuh barang gedenya, tapi aku mah apa atuh da. Dia tingali cenah batur, tingali batur mah anu. Ya itu kan orang lain. Ada yang kaya, ada yang biasa, yang sederhana. Tanda-tanda kebesaran dan keagungan Allah bagi yang berpikir. Perlu saya sampaikan kepada ibu-ibu di jamaah, bahagia itu bukan di logam mulia, tapi bahagia itu adanya di akhlak yang mulia. Tenang rumah tangga mah haji lain di materi, tetapi adanya di hati. Kesempurnaan hidup itu demi Allah bukan di baju, tetapi adanya di qalbu. Punya harta bukan untuk sombong, tapi punya harta untuk menolong. Jangan takut miskin, karena kita diciptakan oleh Allah yang Maha Kaya. Emas, intan, berlian, gunung, laut, surga, neraka, sadayana diciptakan ku Allah anu Maha Beunghar. Sempurnakan ikhtiar. Sok riweuh. Rezeki itu sudah tertakar, tidak mungkin tertukar. Sok riweuh karena milik rezeki batur. Tetangga meuli parabola, manehna meuli parame. Batur naik mobil ambulan, batur naik mobil anyar, manehna naik ambulan. Dirongsen ke rumah sakit gambar mobil. Jepret. Tetangga beli mobil, tetangga beli motor, kararongen deket ulah. Saya cina etana mobilna anyar, menang anyuk, akan barek, mayar, nganyuk, rekonkan keun ieu, dan di sini mau lagi kaucur di sebelah ieu. Batu lu gaya maneh nu galau. Nya, dan nu kudu mobil mah kenal pot, di kal kaucur ngumpul. Stres, cuma karena milik batu. Batur mulai kulkas asup angin, salaki balik di empang, salaki balik di kebun, capek, kerok. Ditegarna awaknya asup angin, tinggal angin duduk. Salaki balik diu, kerok, salaki itu tebeureum gambar kulkas ngomong. Cek salaki nate nah aja ngomong dia di dua pintu. Belah gitu. Hei, bersyukur. Alhamdulillah. Wa syukrulillah, bersyukur padamu ya Allah. Alhamdulillah urang sakit ge tiasa pangosan nu sanes mah isolasi mandiri. Betul? Orang lain di ruangan ICU, orang lain sedang diinfus. Bersyukur kepada Allah yang Maha Ghafur. Jadi wanita yang baik dipandang menyenang, diberi bersyukur. Yang ketiga, apabila suami tidak ada, jaga kehormatan, jaga harta yang ditinggalkan. Perempuan tidak boleh memasukkan laki-laki yang bukan mahram. Terlebih laki-laki tersebut dibenci oleh suami, haram hukumnya. Da wewe marek umroh ge kudu ilmu ulah ku nafsu. Pergi haji perempuan harus ada mahram. Umroh harus ada pendamping.
Puasa sunat bagi seorang wanita yang punya suami harus izin dulu. Teh puasa sunat kan awal waktu karaoke, kemudian punya anyuk, ya sadenge. Teh puasa sunat, udah beda, kemudian punya anyuk. Beda kasalaki. Puasa sunat ke kedah waktu karaoke, kemudian punya karena wanita yang baik ketika suaminya bekerja, istrinya berdoa dong, ya kan? Usaha dagang pemajikan duha, usaha usaha pemajikan usoli, bersinergi antara suami dan istri dalam rangka menggapai ridho ilahi. Masalah usaha ngarariung di Bang Emo, ya. Jadi kan saya menghadapin semarak saya teh, hei udah kesolan saya, awas ya. Ngarariung di Bang Emo. Transaksi ribawi apapun namanya haram. Sekali lagi, transaksi ribawi apapun namanya haram. Eta dina kitab diterangkeun bahayanya riba. Nauzubillah summa nauzubillah, seperti menyetubuhi ibunya sendiri. Lain nyem-nyem gitu ah. Gosipa, Bang Emo, apapun namanya. Transaksi ribawi hukumnya begitu saja. Olah-olah dan ayah tuh hidup teh. Olah hidupnya jangan konsumtif, produktif. Tata kelola harta harus sesuai dengan syariat agama. Nah kalau baheula malamun hayang hordeng, sok nyeunan genah geunya. Lalalahan, salahan ning bula hayang naon? Hayang hordeng, mah teh. Yang butuh maya, kue ali dikumpul di wadahan, nah ceng-celengan, lu hayang jago kamarna teh. Terus pinuh ditakol, Pak, aya naon mamah teh nabung hayang hordeng, kawujud hordeng teh. Ayo mengayu, kumaha saya nawakeun. Loba jelema nu gaya bibir amu cuy udah kana lagi butang rawe. Urang makan yang tadi wedak. Loba di hor. Mobil abdi mah cenah raos teu karasa kana tanggul. Kana tanggul teu karasa, kana tangal karasa. Cici jadi boga angsuran nyarane. Ampurannya pada nyarane. Nanti pisukan jatuh tempon. Sekali lagi wanita yang baik, apabila suami tidak ada jaga kehormatan. Suami bekerja, istrinya berdoa. Salakina dagang, pamajikan adu. Salakina usaha, pamajikan usol. Salaki ka sawah, amparkeun sajadah. Ini salakina teh kasau. Biasa we sederhana dilemut. Curcol geuning cai harerang dipapais malah mandar kemang warna-warni. Matak resep ningali, matak betah anu nyicingan. Hareupeun imah teh kibeling geuningan baheula mah jeung daun era, simbol loba nu eling jeung loba nu era. Cek salakina teh, "Mah, aya naon, Bapak?" Dalam rangka menyempurnakan ikhtiar. Da bapak teh atos tadi teh sholat subuh berjamaah awal waktu di masjid. Da kauningakan ku bapak, sholat berjamaah awal waktu di masjid lebih baik, lebih utama daripada sholat sendiri di rumah fi baitihi munfarida. Sholat 2 rakaat sebelum melaksanakan sholat subuh lebih baik daripada dunia dan seluruh isinya. Banyak orang yang stres ketika kehilangan pekerjaan, apalagi di tengah pandemi. Banyak orang yang stres ketika kehilangan barang yang memang dia cintai, tetapi itu urusan duniawi. Sabaraha urang di lemur ieu yang merasakan kehilangan, menangis ketika Anda tidak melaksanakan salat berjamaah awal waktu di masjid. Loba jelema nu stres mun leungit mobil, loba jelema nu stres ketika kehilangan pekerjaan. Tetapi sesungguhnya saya mau tanya, berapa orang yang meneteskan air mata berlinang membasahi kedua belah pipi karena tertinggal sholat berjamaah awal waktu di masjid? Itu yang harus kita sesali. Orang-orang salafus saleh menangis
geus tertinggal takbir awal saja. Kakantun takbir dijudinten nangis lagi luar biasa batur. Ieu mah nyata. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pamajikan teh adar, heueuh lain komat. Ngomong ka batur ahli sunnah wal jamaah, ahli sunnah wal jamaah. Ayo salat di imah. Bapak nagara ke masjid atuh salat berjamaah awal waktu. Da teu nyaho kana padilah kajaran kautamaan. Pamajikan teh kudu nyaho atuh ka salaki, ieu salaki teh asam urat. Nya asam urat unggal ada. Jadi saya tama asam urat teh unggal ada. Ari ka masjid asam urat aya disamper nguseup lumpat. Jadi kan saya tukang nguseup. Da kitu wae saya hirup teh. Da katingali nu samuseup parenge leungeunna teh. So, da goblok salaki teh. Ka masjid kita asam urat. Samper nguseup dagoan. Lumpat. Di penta duit teu gablek ayeuna kopeah cepet jang eupan. Inoy, tongkot, prohto, esen, nauna ge meuni kokonengna. Pamajikan jaam jeung kurupu. Cuma pamajikan teh daripada jadi pamajikan mending jadi lauk. Keun bae meh kadenge. So, da goblok salaki. Bu, cara gena angkat ka sawah. Mah, Bapak angkatnya ka sawah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Anak mendengar, anak melihat, anak menyaksikan apa yang kita perbuat. Ulah sasarengat kokolotot, contoh we, contohan. Bapak ayeuna wa tizarotan lang tabur, tizaroh anu barokah. Bapak bakal menang usroh pahala anu luar biasa. Maksudnya kumaha? Apabila Bapak mengamalkan sunnah. Maksudnya kumaha pan Bapak teh rek ka sawah? Cing, atuh amalkeun sunnah. Naon? Dawa wudu. Memeh melak sawah, memeh melak pare, memeh melak ukol melak bawang teh wudu heula. Eta teh sae pisan. Insyaallah barokah tanina. Bapak atas wudu, dasar, nuhun mama, di emutan, wudu heula, di pancuran, di kasawah, barokah tak tadi. Ayah di dieu kasawah wudu heula. Wudu, semar kasawah teh wudu. Kasawah teh wudu, wudu. Mata sawah lega ge beak ku keong. Ini cara kita kasar. Biasa wes tekan sawah, make kaos dengan pameret di material. Bawa kue, pameret di panitia haul. Mau teh kokoneng, ini paranti minum di kebon, teh kokoneng. Kuninga teh kok, hetel koneng, pameret, teh tidurunna nu ka Mekah. Panamun aya dulur baraya tatangga wali matu sapar urang teh ngareupelan gitu nya. Balik ti Mekah teh daratan deui maranggihan. Aya nu mawa hayam tah sok dibere teko. Gedena jeung leutikna hayam teh kumaha teko. Teko gede, hayam gede, teko leutik hayam alit. Mun mawa nok sok dibere kopeah. Lamun teu mawa nanaon mah kacang bakar mah apa. Mah, bapak angkatnya, udah lah bapak atas. Nuhun dina buahna tina ilmu teh amal tuh. Maksudnya kumaha sok sanaos pepelakan bapak apa, tapi bapak teh bener ku amal. Maksudnya kumaha pan bapak teh ngalaksanakeun sunah Rasul dawa wudu. Tenang, eutan wudu heula. Daripada ruang riung ngararumpi ngomongkeun batur eueuh manfaat eueuh faedah mata ngaruksak nyakeun amal. Darengekeun tan sok ngararumpi ngarariung ngomongkeun batur sebrok. Salaki ka sawah ngariung pamajikanna teh adunan jeung sebelah. Bari ngomongkeun nu hajat. Jadi geus kaonangan aca, buah geus kaonangan aca, urang mah karek balik ngabejaan daging na liat.
Ai daging hayang hipu ari mere 5.000. Tak sedikit aku banget gitu loh. Tan udah getihan. Merong tiang batur pada mana cici getihan. Berangkat salakina kasab. Budakna masan. Masya Allah ya karim. Budak masantren di warna sekali. Pemajikan ngamparkeun sajadah make mukena tanya, aya kan mukena tasingnya. Mukena tasing aya kan? Anu bordel komputer. Hubul waton minal iman, cinta kepada negara sebagian daripada iman. Cintai dong produk dalam negeri. Amparkeun mukena make amparkeun saja. Make mukena kita akibatkan sarapan ya panitia itu ketanya. Lu bikin latte kan dia sampai sekarang. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, make baca lafaz basmalah, segala sesuatu yang baik diawali dengan yang baik agar hasilnya lebih baik. Usolli sunatan duha rakaataini lillahi ta'ala. Allahu akbar. Salaki ke di sawah budak pesantren pamajikan nama duha. Daripada ruang riung ngarumpi ngomongin batur faedah manfaat, lebih baik diam itu emas. Tapi sedikit sekali orang yang mengerti tentangnya. Detak jantung diisi dengan zikrullah, baca tahlil, bari tungkul ningali dada anu kengsa. Daripada loba omong naranawan beres orang ke salat duha. Apa yang harus kita lakukan setelah salat? Ayo beres salat kan? Ulah bakal langsung ngadoa kudu tertib, urang mapan ahli sunnah. Ari beres salat ya baca istighfar. Kenapa Pak Ustaz baca istighfar beres salat? Pandai nulis maksiat. Anda tahu kenapa beres salat membaca istighfar? Hikmahnya ibroh ambil pembelajaran. Bili bisi dina waktu salat bacaan urang teh kirang sampurna, disampurnakeun ku maca istighfar. Bili bisi dina waktu salat teh ye hate urang teh kaditu kadir kumalayang, disempurnakanlah dengan membaca istighfar. Kan kadang-kadang sok ragu ieu teh 2 rakaat ilmunya ari geus kolot mah nya tapi ambil 2. Ieu teh toat teh 3 4 ambil 3. Ieu teh sakit teh 4 5 ambil 4. Begitu barang daang itu 5 genep barang daang ulah begitu kayak ieu teh ulen deketan sabaraha hijinya bingung gitu upah gedena teman beres baca istighfar. Masya Allah ya karim. Tasbih, tahmid, tahlil mengagungkan asma Allah. Mudah diucapkan tapi berat dalam timbangan. Ibu-ibu lebih baik diam itu emas daripada banyak komen, banyak tulis yang tidak ada manfaat dan tidak berfaedah. Beres maca sholawat dan sanupi saja bina karena doa ibu tanya. Ya Allah, Allahumma inna rizki bisama'i ya Allah. Kalau memang rizki di langit turunkan. Bapakna tukang tani budak masantren di Warnasari jadi kiai. Balik jadi kokolot kampung. Apal Imriti, Alfia, Johan, Maknun, Mantek. Alhamdulillah. Kenapa? Itu rizki punya anak yang soleh. Itu rizki punya anak yang soleha. Lebih daripada materi. Jadi jangan punya anggapan bahwa rizki hanya sebatas uang, dinar, dan dirham. Anak yang sabik, anak yang lebih mulia daripada kedua orang tua. Itu rizki dari Allah. Tidak sedikit. Bapaknya guru biasa, anak jadi profesor. Kenapa? Ibunya rajin duha. Sebarang orang coba memeh kadir duha heula. Jujurlah padaku. Anu memeh duha, memeh kadir teh duha heula teh. Walau rakaataini walaupun 2 rakaat. Dalam kitab Durrah, dalam kitab Riyadhus Shalihin, orang yang bertobat tapi dia tidak berduha, kadzab, bohong. Tanda orang tobat itu duha walaupun 2 rakaat. Ngomong tobat, duha heula tadi itu teh. Udud yang ngopi. Batur duha ieu mah duhon. Timbang kopi hideung emun.
Bu, Ibu, panzilhu wa in kana fil ardi. Kalau memang rezeki dalam bumi keluar. Kalau memang rezeki dalam bumi keluar, sakikeur macul belut kalau luar. Dalam bumi sok luha. Lutara luha orai. Bu, itu ibu-ibu ya. Sekarang bapak-bapak. Ya dong, mesti berimbang kan ceramah ya. Lah ibu-ibu udun deh. Nanti tadi ya tak. Bapak-bapak, Pak, santri, karasep. Masya Allah. Sekarang untuk bapak-bapak. Saya satu saja saya sampaikan. Saya akan menyampaikan tentang keutamaan sedekah, infak jariyah dan wakaf. Pak, Bu, apabila kita meninggal, ulang teh pupus ya ulang teh pupus. Tapi ada beberapa amalan dalam hadis Al-Bazar yang tetap mengalir kepada kita. Hiji ya santri anu tetap maca kanyaran ka urang, tugikeun ka ibu karama, sok naros urang parantos Bu. Pak, manya teu kabita. Nu kahiji ngawakafkeun musnad Al-Qur'an. Bapak meninggal, ibu meninggal, tapi di alam dunia baheula fungsi wakaf. Satu huruf. Pembawa acara tadi mengatakan 10 keberkahan. Yasfa'an lil abdi yaumal qiyamah, yang akan memberikan syafaat pertolongan di hari kiamat. Salah satunya adalah pembacaan ayat-ayat suci Al-Qur'an. Ibu maut, tapi kungsi ngawakafkeun Al-Qur'an. Dibaca tah ku santri, ku jamaah, ku ibu-ibu, ku bapak-bapak. Dugi ganjaranna. Cing atuh buahna tina ilmu teh aman. Di mana Bapak samulih ieu pangaosan teh terbuka taufik hidayah, meser kitab terus santun. Pemberian baheula abah mah teu, baheula teu masantren. Kondisi ekonomi dan kondisi keamanan yang memang dulu tidak memungkinkan. Bapak teh boga milik, hayang beli ikna, hayang beli Fathul Mu'in, hayang beli Sapina, hayang beli Julumiyah, Riyad, Durrah, Kifayatul Akhyar, wakafkeun ka santri. Satuntung eta kitab diaos, bapak pupus, ibu meninggal, pahalanya sampai kepada kita. Cerdas memilih amal. Pak Haji, kalau kita pulang pergi haji, dulu dikasih Al-Quran Kak, saya mau tanya di bandara, ya kan? Wakaf lillah kan, dari kerajaan Arab Saudi. Masya Allah ya karim. Dibaca tah di orang Indonesia, dibaca oleh saudara kita yang di Yaman, di Sudan, pahalanya sampai kepada orang yang mewakafkan Al-Quran. Cing atuh memeh mau teh cerdas memilih apa? Dia mau boga duit teh, hayo melian manuk, melian manuk, melian manuk. Wah lulungan saya teh dekeun manuk teh kumaha sih teh? Deui tanu melian we manuk. Manuk bisuk-bisuk di poe, pamajikan geuring datep. Di mandian manuk di mandian. Dirahap pamajikan di mandian. Di poe manuk mah sehat. Kayak apel soalnya sampai ngerol. Pemajikan ngedarak-dak soalnya ngedakan dorok-dok. Soal goblok salah kita dah. Nah, ini kapan begitu aja hidup teh. Pulang dari sini beli Al-Quran. Sampai nggak pahalanya? Ibu meninggal, saya meninggal, bapak meninggal. Dugi mah pahalana ka urang. Tah kudu cerdas memilih amal begitu. Kekayaan Anda banyak, harta Anda banyak, populer, hidup di bumi, dipuja, dipuji, tapi ketika wafat tidak punya amal disiksa. Nauzubillah summa nauzubillah. Biar kita sederhana di dunia, tapi banyak amal, itu yang paling utama. Terus yang viral di rumah, udah putih viral, amal ekot. Ibu, Bu, saya mau tanya ke ibu. Kalau ibu meninggal, pakaian yang ibu nanti pakai apa? Boleh. Nggak ada orang yang pakai abaya.
anu harurung mentak-mentek nanti puncak kurinong angare poe teu pernah nini urang bungkus ku baruka tapi mau budak orang cuma urang bungkus ku wekis poe anggar rugi banyak kekayaan kalau tidak punya apa berbagi tidak akan mengurangi berniaga yang tidak akan rugi hanya satu berniaga dengan Allah pergi haji seumur hidup hanya satu kali wajibnya bikin amal yang cerdas wakaf Al-Quran wakaf kitab wakaf buku untuk anak-anak yang tidak mampu itu atuh karena gadean sedari itu dan udah gadean siapa resep semua karena gadean teh lu di Cianjur aya nu rek ngagadekeun kandang domba Bu ibu meninggal nanti kita yang pakai kain apa? Ari boy saur bahasa Indonesia na kain kafan. Anda ingin tahu kenapa boleh diberi nama kain kafan? Kayak muninga kapan banyak tuh disebut kapan banyak nyaho disebut kain kapan nggak tahu maka siapkan amal yang namanya mati mah rahasia ilahi tidak bisa ditunda tidak bisa diminta kayak imam mitoha cuma geringan gerakkan pada gong sebenarnya ayo kadang-kadang mitoha gering minatu micakeun malah diheula makanya siapkan amal cerdas memilih beli kitab beli dua Kang Haji nih bapak-bapak nih bapak meninggal saya meninggal tetap akan mengalir Pak apabila bapak punya amal satu tadi mewakafkan mushaf Al-Quran yang kedua dalam hadis Al-Bazar disebutkan ngadamal sumur eta satungtung sumurnya hampura dirasakan manfaatnya oleh masyarakat umum oleh santri mencuci pakaian berwudu makan dan minum demi Allah bapak meninggal saya meninggal satungtung eta sumur dianggap manfaat ngocor pahalana cing atuh maneh mah teh nyeun sumur da teu sadayana pasantren curcor caina harera teu sadayana pasantren gaduh sumur po elingan teh salaki bapana umroh urang matos haji atos mari kita berbagi untuk santri naon maksudna nyeun sumur bor tuh pasantren warna sari da sabaraha 30 juta ge jeung itu ieu kumplit hayo elingan salaki muasef Bapak muasef janji Allah sareng Rasulna mah muasulaya as-shadaqatu bi asratin shadaqah hiji teh jadi 10 nyeun sumur keur pasantren anak urang bakal ngocor milik rezeki ti ditu ti dieu kitu kahayang abdi mah mawawadahan cuma salam mari kita dengikeun awewe teh mawawadahan boneka bisa tekas boneka amal eueuh boneka juga wadahan naon teh ngaran pentingnya di dia salah sarwana ada jeung salakina gitu coba ya kamduhan malum Arab santri malum bahasa Arab mengerti sabaraha rokok rek nanya rokok sabaraha sabungkusnya 20.000 sabungkus 20.000 sapoe sabungkus lamun sabulan 2 kali 3 600 lamun 10 bulan 6 juta 10 tahun 60 juta bisa bikin sumur bor untuk 2 pesantren pahalana ngocor ieu mah sumur teu wakaf Al-Quran henteu waduh kita tadi kumpulkeun sateh duit teh kumpulkeun sateh can nguseup can meliman salah ini goblok salah kita orang lain ada yang pergi haji pedagang jamu gendong pergi haji pemulung 2019 pergi haji pemulung saya tanya ibu naon pemulung Pak Ustaz suaminya apa muazin di salah satu rest area kok bisa pergi haji saya nabung 20.000 sadinten gini kan ari dikumpul-kumpul mah tiasa ka Mekah tadi tinggal duit 20.000 beake didurukan ningali KR-na teh ngepluk
Kudur beak 2 bungkus, kurban acan, ekak acan, umroh acan, aku banget gitu. Gitu deh saya tang papatahan sih kamu beres gitu deui. Ulah dipakai nyeri, lamun aya nu ngelingan kieu teh nuhun, telah diingatkan gitu. Dimong kaing we tuh. Ekak dieu atuh mah. Salah kan gitu. Dua satu ngawakapkeun mushaf al. Nu kadua ngadama. Sok. Ya sabaraha hayu urang buktikeun ya. Beres pengajian infak nih, beres pengajian nanti santri bar sorban. Beres pengajian itu bar sorban. Berapa yang terkumpul? Bikin sumur yang manfaat bisa dirasakan oleh santri. Kudu bukti ngaji mah udah dingkengke. Kalau Anda ingin berbuat kebaikan, bersegera. Nah, hajarah santri kalau berbuat kebaikan harus bersegera, tidak boleh ditunda. Bisi kagoda deui ge mah geus balik ka imah mah kumanu. Menawarkeun kayak coba ya duit wakaf pake meuli. Batu ali we baradok. Salah kita teh. Disalah ulang haroko molotot. Mata pemajikan nanti begang nggak di polototan wae. Hampurannya kan barengnya. Tilu santri, satu mewakafkan mushaf al, yang kedua ngadamel sum, luka tilu membangun masjid. Satu untuk eta masjid yang mau itikaf, satu untuk eta masjid yang mau sholat berjamaah, dipakai kajian, pahalanya ngocor. Sok sanaos orang parang terus begitu. Atau orang-orang Timur Tengah ada yang suka bikin masjid kan di Indonesia. Nah, saya pengen orang Indonesia yang bikin masjid di Timur Tengah. Kenapa? Karena tangan yang di atas lebih baik daripada tangan yang di bawah. Begitu. Tembongkeun agung agama Islam. Begitu. Bikin masjid, bikin pondok pesantren, bikin majelis taklim, bikin madrasah diniyah. Eta halus mah boga bana teh. Nasorupkeunna di jalan Allah. Buduk-buduk awat mual. Coba rek tanyakan mobilna aralus. Tadi yang kita pakai kan kain kapan ya? Bukan baju yang mahal. Kendaraan yang kita terakhir apabila kita meninggal, apa yang kita pakai? Pasaran kan? Di dia pasaran disebutnya keranda kan? Pasarannya di dia santri. Can pernah ya budak murah kamakam naik RX-in. Tapi mah awewe urang kana metik ke kemiu. Pasaran cing rek nanya ya. Salakina mah mau. Masa idah bagi perempuan yang ditinggal suami 4 bulan 10 hari kan? Paham? Mobil betul. Salakina mau. Beres teh idah. Pemajikan teh kawin deui. Kawin teh jeung supirna. Dan ngikeun sen boga mobil halus. Beres mah idah. Pemajikan teh kawin jeung supir. Dirinya disiksa alabatan teu boga amal. Rugi. Jual mobil matak di ayeuna. Oh daripada sieun karawin deui sasoka. Setia heula ayeuna. Beres idah mah. Raratel maneh. Sebel anu kan bari. Heuh, percaya moal-moal trek. Makanya siapkan amal. Sedekah bisa menyehatkan jiwa dan raga. Sedekah bisa menyehatkan jiwa dan raga. Sedekah, bisa menolak bala. Sedekah, mohon maaf. Sekali lagi, bisa menolak bala, bisa menyehatkan jiwa dan raga. Sedekah bisa mendatangkan rezeki yang tak disangka. Berniaga yang tidak kadung hanya satu, berniaga dengan Allah. Yang masih tempat pesantren, madrasah. Isi boga anak di Bandung, di Jakarta. Menjadi pejabat bagi pengusaha. Telepon umat. Kayak madrasah itu mama. Kayak yang kobong. Antri pino dipotong asrama ieu teh. Itu ngeunahkeun mangwasor pahala anak. Di umroh minang, ka Mekah minang. Korek kebangutan. Beta Jakarta wetan tarek di Jakarta mah, beki dangin jaramina.
batu alir samping mahal, sorban giling, salat Jumaah datang koropak teh sare. Koropak teh sare saya tahu. Bukan, koropak jauh bentak. Minta. Lain seri saya eling sih. Ayah ada jelema teh cici gede kepula. Datang teh koropak kasih habis ada baru bentar. Koropak jauh bentar. Bentarna teh hiji da can jauh pisan. Aqimus shalah wa atuz zakah. Aqimukan fil amar bil madinah aqoma, atu fil abar bil madinah ata. Salat dan zakat. Betul tidak? Nah, yo. Jabatan mah tidak ada angin dalam minang. Oke, Iji mewakafkan musafal. Anu kadua ngadamal, anu katilu ngadamal mas. Nih, pahala yang tetap mengalir walaupun kita sudah meninggal. Ngadamal masjid tadi ya, mewakafkan musafal Quran. Ngadamal sumur, haji punten ya muka opat. Melak tangkal, eta melak tangkal jadi ganjaran ngocor. Eta satuntung tangkal bermanfaat bagi pelora dan pauna. Ya, pan hareupeun imah baheula aya tangkal rambutan, sapukapungkur aya jamu, aya kibling, aya daun merah. Begitu hujan datang, tidak langsung ke tanah. Orang tua kita peduli kepada lingkungan. Eta cai teh karena daun, ajengan. Tina daun teh karena ranting. Tina ranting teh karena batang, tina batang teh karena akar. Iraha baheula banjir. Teu aya. Iraha pemanasan global. Teu aya. Iraha kapungkur aya cuaca ekstrim. Teu aya. Kenapa? Orang tua kita peduli kepada lingkungan, menanam ibadah, merusak dan musibah. Terjadinya kerusakan di muka bumi, di lautan, di daratan, kan akibat ulah manusia kene, leres teu? Sok atuh merak tangkal. Tua, dina tangka teh tua pembalakan tidak buruk leuweung oge sinyaah yeuh kadiri katurunan ka anak ka icu mereka turunan kita berikan sumber mata air, jangan diberikan air mata yang berlinang karena kerusakan lingkungan hidup. Ece buang sampah pada tempatnya. Kasusukan, saya dari weekend sepindah kasusukan. Dia sedang menyalarane, saya dari weekend. Semua kasusukan, sampai tuh di wetan banjir sekalinya. Ayah menang Arab sorangan, hidup nanti mana yang bersih batur tuh, lepak. Kelakuan didinya, dah tuh, dah. Baheula di wahangan teh aya engkang-engkang. Damar apa hal nanti baru dak nu mah TikTok sih mah TikTok. Engkang-engkang, remis, beunteun, mungkeum, genot, bogot, singok, deler, kansra, jeung nilem. Kenapa ikan banyak? Airnya bersih. Kenapa? Peduli kepada lingkungan. Baheula mah kitu. Boro-boro ayeuna mah laut keuyeuk yang setua. Keuyeuk sebetah ayeuna da keresek. Tak ece, tak bisa bicara minta kasih suka, satu ceri, baca. Bisa mereka dengerin tak. Masuk bicara sampah kasih suka. Buanglah sampah pada tempatnya, betul tidak? Ada doa tu minang. Tindakan aibin makna harus taukid, betul tidak? Innallaha yuhibbul mutatahhirin. Itu aturan praktekkeun, tembongkeun tah si agungna agama Islam teh hebat ya, akhlaknya, akhlakul karimah, ada sampah diambil gitu atuh. Orang lain pemain sepak bola dilempar dengan roti, dia ambil rotinya, dia bilang bagi Anda tidak berarti, tapi bagi sebagian orang yang sedang kelaparan, sungguh makanan ini ditunggu oleh ribuan orang. Hebat batur mah roti dialungkeun teh dibalas dengan kebaikan. Mun eueuh diarahan. Oh sia ini roti ku aing ke batu sia. Oh aja mah kitu teh. Betul tidak? Bahkan ada pemain sepak bola yang tidak mau minum salah satu produk. Kenapa Anda tidak mau? Karena uangnya digunakan untuk kepentingan menyerang salah satu negara. Batur mah monger ngadangan minum begitu teh. Coba itu tembongkeun dia akhlakul karimah teh. Buanglah sampah pada tempatnya.
Belakang kalah jangan belakang naon aya manfaatna. Itu mau hade mah. Cek. Baca. Ai baheula mapan hareupeun imah teh hampurahnya aya kibeling, aya daun merah, cecenet. Sesekara rupa di aya unik baheula mah asa gareuna teh balik sakola teh arudunan mertis. Moal apa nu kieu mah moal? Udunan mertis baheulanya moal uyahna, coyatna, mutuna, cengekna aya nu beuteul ngumpul udunan. Resep baheula mah mandi di wahangan di cengek. Lah itu memang bisa campur getih baheula luaran inon teh heuy teu meunang heuy make hijab teu belajo bisa campur getih tadeuleuh alarmis itu dia remis teh eunap da ku keresek euceu anu mah 4 ya 4 sadayana teh sabarici 7 satu apa diulang mewakafkan musaf yang kedua ada masuk, ada melmas, nu kaopat tadi melakang, ajengan namanya opat, hapunten teh tiasa digugeur sadayana, kumargi ieu teh strategi pemasaran, jadi supados abdi diulang deui. Kita ajenganna jadi upami ki aya mudan ulah kasasaha. Nah, perasaan sadayana santri ya hapunten bisa. Jadi pada serawas ka sadayana dunya hampura jadi upami aya acara ulah kasasaha. Doa doa muga-mugi sesepuh pondok pesantren Warna Sari dipaoskeun yuswa. Amin. Ibu bapak sadayana semoga dikaruniai anak yang saleh dan saleh. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.